easy to. No, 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 no. Ah, mata. Oh, Ep. Kurang fokus eutik, Ep. Oke, siap, Ep. Kumaha, Ben, alus. Oke, Ben, mantap. Foto lah. Cheese. Anjay. Aduh, hujan Ben di luar euy. Dina urang ngobrol di luar euy. Oh, hujan ya, alhamdulillah. Oh, alhamdulillah hujan euy pepelakan. Kemari urang karek mak bonting di kemari di lebak tah. Lumayan lah sugan we aralus murulus lah. Oh, sugan we seng hargana oge mahal, Step. Ah, Ben. Aduh. Sia. Kadeta corona maneh. Ah, sia corona corona wae. Ya, ieu mah ongkona we di kamarna loba ting debus teh. Sugan maneh mah tara beberes sugan di kamar teh. Ah, sama beroning beberes. Aduh, ya tuh kuat euy. Aku lah deket ning stay ah. Sama emangna meureun teu biasa meureun kamar kieu. Oh, atuh da kamar urang mah atuh sa eutik-eutikna diberesan atuh entong nya kalau debu kieu sapu-sapu isuk gitu sama udang hees teh sapukeun supaya engke teh kuman-kumanna teh ieu untuk pati loba. Ah, da urang mah geus kebal euy. Soalna bareto geus dua kali euy kana anu kitu arateul. Nika eta handapeun ieu geuning na bitis ning barentol kitu geuning bareureum. Oh, budug meureun cenah. Oh, atuh lain-lain budug, budug mah tina bitis loba-lobana. Ieu mah biasa kitu geuning naon sih kitu teh geuning ngarateul. Oh, eta teh akibat ieu kurang kurang eta kurang bersih maneh teh nya. Cek dokter oge ieu bersihkeun tina debu-debu teh setidakna seminggu sekali eta naon karah naon disebutna teh bantal jeung kasur poekeun terus salimutna seuseuh. Maneh sok nyeuseuh selimut bara kali sekali bara poe sakali maneh. Ah, sakaingetna we paling setahun sekali. Berdua. Mah nyeuseuh teh. Ah, geus biasa kitu sangeut puguh lah. Poho wae isuk teh hudang beurang we aduh. Desa mah peuting teuing meureun main ML na semah. Apan bareng jeung maneh beresna ge ngan urang mah eta heula euy naon nge-YouTube heula sakedeung. Oh, sama loba kuota euy mah. Henteu teu loba ngan ngan eta we leuwih. Ah, sama teh jeung wadul kitu mah. Oh, teh. Aduh, hujan teh eureun nya heuh gede alhamdulillah tapi ulah gede teh nya bisi loba nu arurug euy. Soalna tadi kamari pan iya naon karah halodo kitu nya. Pek we hujan pasti loba nu urug tah. Heuh, si sugan we lah ulah loba ting nu urug euy. Heeh teh. Ah. Da ieu euy arek main Mobile Legends oge geuning porom lampu euy. Atuh heuh da eta instruksi ti PLN soalna lamun henteu dipareuman ke bisa kana konslet eta naon karah kabel listrikna apan di luhur teh teganganna gede pisan eta ulah salah. Bagi cobaannya make gantar ajul ku maneh. Moal ngebregedeg eta. Langsung saat getih maneh. Ah lah, gae kemana teh da urang mah yang keneh hirup sih teh waras keneh mainnya teh pe konyol kitu mainnya teh lah. Maksudna iya ngebejaan urang bisa nyaho maneh. Oh, eps teh. Aduh, tapi ieu nya euy urang saruntuk ya. Teu bisa Mobile Legend nih parem lampu Indosat parem. Oh, sinyal pisan tuh ieu darurat teh. Ah, kumaha nya? Kumaha nya Ben? Mana bisa gapleh teu? Henteu. Remi? Henteu oge. Nah, nya. Ular tangga bisa tuh maneh, rek mah. Ah, Sieun kapacok urang mah. Eh pan ngan ieu eta mah orai na orai tangga apa tuh maneh? Henteu. Heuh, pantesan atuh sia mah. Sia emang maneh keur leutik sok naon? Ah urang mah sok keur leutik mah sok ieu. Sok neangan ieu tah. Nya ieu sok ieu ka kebon, ka PT gitu, ka itu ka gunung. Oh pantesan sih nya. Masa kecilnya kurang bahagia jika nama. Ah bahagia wae resepna ge di ieu euy. Neangan sesatoan itu di gunung, di gunung euy. Wah resepna ge kan karitu. Oh siapa lah ongkohna. Atuh main naon atuh nya euy. Jenuh ieu euy, euweuh sinyal euy. HP ge ngabangkar ah. Euweuh sinyalan ieu, sinyalna ripuh euy. Rek rek mau ka sosial media ge rek bukan oge euweuh, euweuh sinyal pisan teu kuaten euy. Da parem lampu Indosat mah moal moal bisa kaangkat euy. Oh, oh aduh. Eta sia mah nanaon mah mawa arit ka jero kamar sia mah. Keunah heula torit teh. Ah iya bisi leungit pan ieu teh arit ieu euy wasiat ya ulah salah ieu. 15 tahun ieu arit can beak-beak euy. Emangna arit sia digegelan? Ente tuh kan diasah wae meureunan pan saeutik sainci demi sainci beak tapi mah can beak-beak ieu. 15 tahun. Heuh 15 tahun. Oh, ade euy. Emang ti saha eta arit? Ah ti ieu teh aki euy ti kulon tah pamere. Ieu jeung ujang cenah. Osok ngarit pan cenah ge kurang teh. Dicokot teh nuhun lot heuh. Cing kade cenah. Oh gitu. Sa emang mana boga ieu dulur di kulon? Oh, boga. Dulur maneh? Dulur batur. Heuh, sama. Terus eta aki-aki saha? Ya, aki-aki we da urang hampir teh ieu euy. Ka kulon tah kan keur ieu keur loba jeung barudak geuning. Serem tahunan teh geuning. Oh, oh. Tah, kadinya urang teh nya aki-aki tah mawa jukut. Tah meuni ngarempot tah manehna teh nagalengan. Kosewat gedebuk we. Terus disingseurikeun. Eh, sama bego. Ku barudak urang mah langsung lompat bet we. Bantuan we. Aki kunaon aki? Aduh jang cenah. Yo aduh suku aki euy kasleo cenah. Nincak ieu nincak teh kotok. Aduh, cek urang teh. Dia tuh kurang ki di mana bumi emang lebih keneh teu? Henteu jang cenah. Iya di payun ditu tuh geuning tuh aya tuh jang. Eh jang. Ampunten jang bantuan lagi jang. Oh, tah kurang teh bantuan we. Bawa beretan ka imahna tah. Eh barudak ieu teh heula cenah. Oh, cek urang teh. Terus kumaha deui? Tah didinya teh geus nepi tah. Terus teh kurang teh arek ini digeroan. Jang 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 cenah. Saha? Terus kumaha? Eh, kumaha cenah. Tah, terus teh ieu cenah jang ulah ka mangkat jang ieu jang ka dieu heula jang. Aki boga ieu ieu. Boga ieu ujang di imah sok aritnya cenah. Oh geuning nyaho. Oh, dat katanya hideung. Oh, bodas kieu hideung cenah. Tah terus teh dibere dinya teh arit ieu tah. Geus beuh geus barapa geus ieu geus we 15 tahun mah ieu. 15 tahun. Aya maneh ngarit geus bara tahun teh ayeuna? Karak 2 tahun. Eta geus 15 tahun. Teban teh akina cenah ge ieu. Ieu teh arit keramat ieu ulah salah kade ngagunakeun kudu make asihan tersendiri kade cenah mau keuna cenah ulah sembarangan jeung dikeun ieu non karah arit ieu mah kade aya nu ngeusian. Jadi jeung ieu jajaga oge kanang tah tunah di kanang bisi aya bangsat cenah bisi aya bangsat tah aman kana bangsat teh soalnya ieu nu ngeusian cenah. Ah sia mah percaya we kana nu kitu. Iman maneh ka mana? Eta mah ieu na ge ka Gusti Allah tuh. Ulah ulah Percayakan ka nu kitu. Ah, urang mah teu nyaho, cokot we urang teh. Nuhun nuhun Ki, cur. Buru-buru da urang arek naon karah ketinggalan ku barudak tah. Lumpat teh urang teh. Da kitu urang meunang we ari ieu tah. Ah, kitu tah. Ah, ayeuna mah nanya ieu sontok ya hujan karak ieu ngaleutikan hujan ya. Ah, main gambar ya tuh lah. Bisa tah maneh? Ayolah tuh daripada oh kegiatan pisan urang balik ke hujan. Ayo tuh, ayo ayo. Nu kata lah gambar orang beli tuh. Ayo tuh.